Sok geura maca dua kalimat syahadat ditungtun ku abdi. Endek Abu Jahal, Abu Talib dan endek ditoel ku Abu Jahal. Macem-macem. Ulah sok sembarangan so syahadat syahadat gengsi atuh. Henteu deui. Toel deui ku Kangjeng mah. Coba syahadat bae abdi nu tanggung jawab sebagai Allah di akhirat geus ka Gusti Allah. Ulah aya kukumaha geus abdi siap tandang di akhirat. Allah teh kumaha abdi jang emang mah. Endek maca dua kalimat syahadat. Cak Abu Jahal. Sembarangan sok syahadat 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 na bae. 3 kali kitu. Hos pae. Kangjeng Nabi nyegruk ceurik, lain jeung ceurikan naon teu iman. Tegor ku Gusti Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Hei Muhammad, innaka la tahdi, anjeun.